Halo sahabat YouTube, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui sahabat di channel Kanda Hipnosis. Di kesempatan video ieu, nu sesina ngaronda keur ngelingan diri pribadi. Sanes ngelingan nu sejen imah ngelingan keur diri pribadi ngaronda. Di kesempatan video ieu ge sebenarnya lobakeun emang pertanyaan teh nu usim kuring punya can kaharti gitu can maksud jeung tujuanna teh lobakeun ya pokona di video ieu kurang jabarkeun hiji-hiji gitu nyamangnya emang patna jeger sarerea sugana pertanyaan ieu ge ngawakilinya yang sahabat YouTube nyamang nula lajonya gitu sebagian gitu ya, intinya mah imah ngaronda keur ngelingan diri pribadi nyamang ya ulah salah tangkap gitu ya ulah salah paham gitu. Oke, langsung ke pertanyaan. Jadi pertanyaan aki emang samping batik te tungtungan diketek te di pihade maksudna kumaha tah sok langsung mah sapa heula mah punten aya ka sadaya ka YouTube anu ningalian naon abdi anu mikeun pakeun gitu. Oh, benar. Tuh jauh cakat gitu. Di masa ukur ngobrol gitu tapi bari ngaronda gitu ya. Gitu. Benar. Eta supaya aya mawa bahasa obrolan gitu atawa nasi misi tugasnya. Heeh. Eta arek sarua jeung di judulan meureun atawa pertanyaan arek ieu ngawalna gitu. Gitu. Eta samping batik teu tungtungan. Diketek di PHD takkan ditunda ayat terusan anak sebenarnya di seser tebase di poete kalangkangan tak yakin ayat terusan anak nyata amis budi tara seri berehan tara masihan gitu. Nah sebenarnya anu kasebut kaijera ya samping batin te tungtungan diketek di PHD nyata ieu di dunia itu sebenarnya kahirupan. Kahirupan urang teh anggap we disaksi oleh banyak penonton ini yang berbeda, anggap we nu beda-beda. Mun cara ada tabiat atawa aya nu resep aya nu teu. Ngan satiap-tiap loba nu resepkeun pasti aya nu teu resepkeun. Satiap-tiap loba nu resepkeun pasti aya nu teu resepkeun. Lah dibalikeun satiap loba resep pasti aya nu teu resep kitu. Puntan ya maka sadayana saukur ngobrol-ngobrol keur ngelingan diri pribadi. Nah sugan aya guna mangpaatna tadi. Ta anu sebut samping batik teu tungtungan nyaeta kahirupan ieu urang disaksi sekian banyak urang. Ta naon atuh nu teu tungtungan teh beh dieu-dieuna mah kahadean urang tong ditungtungan terus kasabaran urang kan ceuseurna mah sabar teh majar aya batasna. Mak dibatasi silakan ngan tetep kasabaran teh ulah ngajadikeun kaharaman dina sanajan cek bebasana urang cicing dina lemah cicing dina keur susah gitu. Dan tadi geus jelas dirinya kan aya terusanana dimimiti samping batin teu tungtungan diketek teu BHD diseuseuh teu baseuh di poe teu kalangkangan tah dirinya heula langsungnya. Jadi diseuseuh teu baseuh di poe teu kalangkangan. Tak urang teh sanajan dicorong susah, cek bae tong karasa susah keun we. Tadi oge di sekian banyak penonton, ai penonton teh basa mah sanajan nyebut karunya oge teu bisa nulungan, teu bisa barabere. Teu beda ti jelema lajo TV,
kita harapkan tipi teh karunya kasih anu teh di jero tipi teh anu main sinetron cina sinu bagir naon tak nyebut karunya teh impik-impikanana tak urang oge sebenar mah tebeda tina kahirupan eta tongtungtungan bahasa tadi penonton loba ibarat gitu ngan saukur aya batas tadi teh ya nu sebut samping batik teu tungguan di kedek teu bahasa di seseh teu bahasa jadi sana jangan dicorok susah teh ieu sadanya lamun loba nu muji teu beureum irungna bahasa mah teu ngarasa luhur teu ngarasa sombong gitu sana jangan dipuji nah lamun susah oge teh kaan jadi teu kaelehkeun ku bahasa-bahasa anu sebut anggap we aya nu matak nyeri bahasa teh geuning aya nu matak naon teh bunga aya nu matak ngangkat tak sekian banyak penonton itu ya disaksian anak maksudnya penonton teh lain penonton YouTube maksudnya iya kehidupan orang jadi samping bating tetungtungan diketek teh di BHD tak nges asli emang teh dituna diketek teh BHD ngan orang kudu bisa ngajaga eta diketek teh di BHD teh kumaha carana tah da nges jelas nges nyata nama gitu ya jelas nama nyarek di globalkeun ku pamanggih mah bahasa mah nya urang teh kudu ikhlas jeung rido we nyang hareupan rupa-rupa perkara naon bae kitu. Terus di seseuh teu baseuh di poe teu kalangkangan sanajan digiles ku kasusah, digiles ku penonton atau kumaha bahasa mah kitu. Tapi urang teh teu baseuh. Ngandung harti eueuh nerapna ngan keur kagorenganan ka ikahadeanna tetep. Kudu aya tapakna tadi supaya ngabuahkeun beh dina kaselamatan beh dina kagenahan urang bahasa mah di mana urang dicaci dimaki-maki dicaci maki eta tong pake nyeri hate jadinya eta cing bisa jadi berak atau jadi gemuk keur urang kumaha carana urang teh supaya ningkatkeun fasilitas eta teh akhlakul karimah tadi tah terus tadi kan di seseuh teu baseuh di poe teu kalangkang sanajan dicorong oge teu kalangkangan diangkat-angkat ku batur oge tetep pe merendah tetep pe mahina teh cicing dina bener-bener anu kasebut manusiawi kitu dina kayaan bersih hate ikhlas jeung rido lamun diangkat-angkat henteu lur teu sombong henteu asa pangakangna kitu terus-terusanana teh aya sebut putri gelis gagaweran amis budi taraseuri berehan oge taramasihan kadituna de mun indit-inditan memeh indit geus nepi tah putri gelis gagaweran teh kumaha carana geus jelas bahasa mah ongkoh gelis tapi gagaweran berarti sanajan bahasa globalna supaya lebih kaarti kitu ieu pamanggihan lamun cina beungeut tah goreng oge penting hatena we bersih alus kasep itu supaya tadi teh nyumponan bahasa eta ngan emang keur kudu dipake ke urang eta teh nyaeta putri gelis gagaweran maknya gelis gagaweran amis budi taraseuri tah kumaha bisa nempatkeunana sakalian seuri oge dina waktu jeung dina lebahna amis budi taraseuri kumaha nya jelasna mah anggap ieu taraseuri tapi hayi hatena mah henteu kayaan muluwet itu bahasa nyarungkaut pabeulit umpama berarti cicing dina kagenahan kitu amis budi taraseuri berehan taramasihan tah di dieu kan berehan taramasihan jelasna nya urang kudu daek barah bere tapi dina lebah jeung dina tempatna sesuai aturan jeung ukuranana tadi teh berehan urang teh wajib taramasihan berarti dina lebah dina tempat dina waktu dina ukuranana ulah urang bisa barah bere tapi nu urang eueuh pisan bahasa mah nya memeh nu jauh teh nu deukeut heula lamun anak kakolot mun ka tetangga beh dieuna tah ibarat kitu ngan sing merena ulah tadi nimbulkeun unek melek geus sih geuneuk meuleuk meukna hate eta berehan urang teh kan timimiti tadi naon aran teh samping batik teh tungtungan diketek teh bihade diseuseuh teh baseuh di poe teh kalangkangan putri gelis gagaweran amis budi taraseuri berehan taramasihan terusna teh mun indit-inditan memeh indit geus nepi tah ieu kadang anu rada eset nya maksudna mah di mana datang perkara teh mun cenah teh mah pi untungan pi rugi pikir heula ku urang bahasa kana ngaji mah ngaji rasa lamun cenah teh wudu mah teu make cai nyata make perasaan urang pribadi pi untungan jeung pirugina kumaha carana sangkan urang bisa nempatkeun
anu kasebut memeh indit geus nepi, berarti geus bisa dirasakeun heula ku urang. Utama batur teh ada tabiatna kitu nya urang teh lamun si itu teu pagabung ngamek teh geus disiapkeun di dieu oge ulah kabawa ngamek tadi teh. Da jelas-jelas nama teu tungtungan bahasa awalna oge. Jadi merenakeun ulah itu galak, ribut galak deh. Daya jelema teh rupa-rupa. Anu bahasana lemes tapi eusi hatena garihal, aya oge nu garihal bahasana tapi hatena bersih atawa lemes. Anggap we di dunia ieu rupa-rupa adat jeung tabiat beda-beda malah mah aya kana 40 perbedaan mun bahasa dina cerita mah kitu nya sakaul bahasa filsafat gitu. Jadi kiai nyebutkeun teh keur urang ka batur ieu mah kudu bisa ngucapkeun astagfirullahalazim teh sabenerna mah lain diucapkeun tapi dipigawe. Lamun urang unggal poe teh bakal rupa-rupa amprok jeung jelema anu beda adat jeung tabiatna. Beh dieuna di mana urang amprok jeung anu jelas nu beda. Kumaha carana urang mun cenah teh perkara pira saeutik we mah kudu bisa gede hampuraan. Tah, meme indit geus nepi teh kapikir heula ku urang si anu teh anu tah. Nya anggap pe urang teh ulah nganyerikeun, ulah nonjolkeun, ulah kira-kira maneh teu panuju, eng urang sarua jeung asong-asong barang nu teu beuki ka manehna tuh. Geus jelas salah dirinya ge. Ngan urang ku carana kudu bisa ngimbangan kumaha? Tadi teh meme indit geus nepi. Nyamun mamangkatan oge kan ayeuna mah kom bahasa ayeuna mah bahasa mah jelas. Aya jelema rek namu ge kan dibel heula aya eueuhna kitu atawa dinaon heula. Tak ieu mah bahasa bareto sebutna ge. Maksudna mah keur ayeuna pakeun. Ngan lain cara HP kitu. Jadi jelasna anu kira-kira bersangkutan jeung urang, bakal amprok jeung urang, ada tabiat si eta kitu teh, urang kudu bisa nempatkeun. Selaku bahasa mah lamun lalaki berarti lalang jakat, lamun awe jing jadi istri. Merenah dina tempatna anu resmi bahasa mah merenan. Henteu ka implik-implikan ku karesep jeung ku kasieun. Sabab jelema lamun garesep sanajan si eta ngomongna goreng pasti satuju. Sabalikna lamun dipikasieun atawa dipageuleuh sanajan si eta ngomongna hade pasti urang teh teu resep tah ulah kata ka kitu. Da jelas-jelas nama saumpama urang tadi samping bating teu tungtungan berarti teu dibates cuman make kasadaran anu jelas nyata tadi. Nya eta anu saterusanana tadi diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan sanajan dicaci dimaki umpama ya diomel ku si itu dina perbedaan diece dihina ya tetep we urang mah cicing dina ajeg panjeg dina kayakina anu bener anu bersih anu selaras jeung hakna manusia. Hak manusia teh nu sebut-sebut nya tadi PDP handap asor ulasan asihan deudeuhan tapi lamun urang ngaluarkeun bahasa lawan kata eta geus jelas salah. Anggap we bakal bentrok, bakal pasea. Naon atuh? Nyaeta teu kaopan teu payaan cirik pidik duruk mah ka batur. Terus sakam pagawean goreng. Tak urang pupus eta teh. Da kaya nu terusanana tadi. Putri gelis gagaweran. Amis budi taraseuri, berehan taramasihan. Jadi nerapkeun kumaha carana? Urang geus bersih teh teh umpama ya imah. Ayeuna katempona goreng patut dakeun we. Nu penting tadi amis budi tarase berehan taramasian nempatkeun kana sikon. Sikon anu kasebut urang salaku manusia anu mun bisa gede dewasa gitu ngarti karena kayaan situasi jeung kondisi. Kadituna kan putri geus gagaweran amis budi tarase berehan taramasian. Urang teh wajib berehan tapi kasebut taramasian dina lebah jeung dina tempat aturan jeung ukuran supaya urang cumpon karena hak bahasa manusia tadi. Terus mun indit-inditan memeh indit geus nepi tah dirasakeun jeung diperasaan ku urang lah seolah-olah dibumbuan ku urang. Lamun bahasa teh mah keun nya batur penonton tadi teh nyebut karunya oge ngan aya batasna karunya doang sama tina bibir doang ngan urangna salahku anu ditonton ya kumaha cara jeung ciri ketentuanana. Nya jelas-jelas nama tadi teh bahasa we nu pro jeung nu kontra kumaha urang ka nu kontra kumaha ka nu pro pan kitu tapi urang kudu bisa nempatkeun rasio perbandingan supaya muncul kahadean terus sabab inti bijakna oge titah urang teh ngaluarkeun kahadean-kahadean
bau ucapna tekadna lampahna ieu sakabeh sebenarnya menurut ajaran Islam gitunya. Beun ajaran mana wae oge kabeh oge bener. Ngan kadang-kadang sok loba jelema teh ngan sakur bisa ngomongna geuning di mana datang perkara kasusah, di mana datang perkara pasea sok kaciri bisa nafsuna teh kitu. Tah mentak di dieu mun indit-inditan memeh indit geus nepi. Berarti dipikir dirasa heula ku urang. Kumaha carana sangkan urang bisa merenahkeun supaya ulah ribut bahasa mah. Nah kitu we imah mok bilih aya hal-hal bahasa garihal atawa teu merenah atawa nyindir jenggung ka muslimin muslimat imah anu ningal anu ngadengeng anu nguping kitulah punten we kana nupa kasalahan sareng kasalahan oge dosa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.